Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, tsummal hamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, la hawla wa la quwwata illa billah. Wa ba'du ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wa qala aidan, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Shadaqallah wa shadaqa rasuluh. Hormateun jisim kuring sadayana para alimil ulama, para asatid miwah para asatidah, tikawit nu anom dugi ka nu sepuh, alladzi lam yudhkar ismuhum li ta'ziman wa takriman bi ulumihim. Urang doakeun ku urang sarerea para kiai para ajengan, marantena ku Allah sing diparanjangkeun yuswana, sing tambih-tambih barokah milik rizkina, tambih-tambih manfaat ilmuna, disoleh-solehahkeun putra-putrina, husnul khotimah dina wafatna ya robbal. Kapayuneun jami'il mu'minin wal mu'minat, teristimewa para panitia penyelenggara, pemuda-pemudi harapan bangsa anu sami-sami ku jisim kuring, sangat-sangat dipihormat insyaallah allazi rahimakumullah. Ngalangkungan kudrat iradat Allah, alhamdulillah dina ieu wengi urang dikeresakeun ngariung mungpulung bongkok ngaronyok hempak merbayaksa dina raraga ta'ziman wa takriman kana dilahirkeunana jungjunan urang sarerea Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan kalawan wasilah ieu riungan mudah-mudahan urang sarerea ku Allah sing disalametkeun tina pirang-pirang wabah, amin. Sing dikeresakeun istiqomah dina ibadah sarerea, sing digampangkeun milik rizki anu barokah, pala putra putri urang sadayana sing saroleh solehah, sing aya nasib angkat ka Mekah, sing bisa tawaf ngurilingan Ka'bah, sing bisa sa'i antara Safa dan Marwah. Ibu-ibu salakina mugi-mugi sing nararambah
dina nalika maut sarerea sing husnul khotimah kenging rahmat sareng syafaah amin ya Allah ya Rabbal. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasul wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri. Salatullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Sing saha wae jalmana anu resep kana hiji perkara sok loba ngomongkeunana. Alhasil lamun urang mahabbah alias cinta ka Kangjeng Nabi sing loba nyebat jenengan Kangjeng Nabi ngalangkungan wasilah maca sholawat insya sakali maca sholawat Allah nurunkeun 10 rahmat amin. 10 kali maca sholawat Allah nurunkeun 100 rahmat. 100 kali maca sholawat Allah nurunkeun 1000 rahmat. Ketika lisan urang mampu maca sholawat ka Kangjeng Nabi alpamaroh alias 1000 balikan la yamutu hatta yubasyaru lahu bil jannah. Ku Allah orang tersebut mual wakadi mautkeun sehingga mautna bakal menangkeun kebahagiaan surga amin ya Allah ya Rabbal. Sing resep maca sok sing loba maca sok sing getol maca sok keur diuk sholawat keur nangtung isuk-isuk ti beurang ti peuting sare piraku sholawatan wae iraha peureumna ngan samemeh sare maca heula insya. Salatullah salamullah ala toha. Ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah. Ilahi salimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min ghummah ya Allah. Salatullah ala toha rasulillah. Salatullah habibillah ala yasin.
ridho, ikhlas, sajam lilana siap, 2 jam siap, 3 jam siap. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah ngahampura karena bohongna. Karena ngaji mah ibu bapak ulah harganing 2 jam 3 jam dibere sajam gelila nabi heung kuat. Karena ngaji teh ya loba gogoda bener teu. Ayeuna we contona kakarek mahder ieu ngaji pan katingalina ieu mustami teh rupa-rupa geuning nu diuk aya nu lelempangan nu culang cileung nu kipas-kipas anu heuai anu nundutan nu barang dahar anu ngudud anu nagog komplit. Ya Allah ya Rabbana. Tapi sarerea mustami nu hadir peuting ayeuna kabehanana adalah cintaku dan kebahagiaanku. Alhamdulillah. Tanpa mustami, tanpa ibu dan bapak, jisim kuring mubalik yang mempunyai julukan cepot budak eueuh hartina. Bener teu? Tegening batuk. Alah ya. Kajeun ieu ceramahna aya batukan kajeun. Keun da batukna ge batuk bisnis. Minum dulu boleh. Ridho, ikhlas. Caina cai naon? Cai herang adalah air yang menyehatkan dan menyegarkan. Alhamdulillah. Dan air yang amat sangat murah. Doakeun bade ngaleut cai herang mugi-mugi salamet. Ya selamat menyaksikan. Lanjut. Teraskeun. Semuanya mustami ibu dan bapak adalah kebahagiaanku. Alhamdulillah. Hehehehe. Ha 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 ha. Kau adalah bahagia dan deritaku. Kau adalah gembira juga dukaku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Insyaallah urang hadir di ieu tempat sok sanajan posisina kumaha wae kangaran-ngaran ngagungkeun ka Kangjeng Nabi, insyaallah sarerea bakal menangkeun kauntungan. Ieu riungan insyaallah dihadiran ku pirang-pirang malaikat. Amin. Yang mana tugas malaikat tersebut mangmentakeun hampura ka Gusti. Alhasil kauntungan hadir di ieu tempat sarerea bakal menangkeun rahmat jeung ridona Gusti, panghampurana Gusti, rahmatna menang, ridona, ilmuna, ganjaran, pahalana, berkatna, dosana. Rek jebut menang inget karena dosa jadi mentek jadi. Cek tadi teh dosa ge bakal menang panghampura na Gusti Allah.
jalma anu dosa na dihampura ku Gusti Allah, insyaallah eta si jelema di dunya na bakal hasanah, menangkeun kana hayatan thayyibah, di alam akhirat na oge bakal hasanah. Alhamdulillah, dengan catatan dosa leuwih ti heula dihampura. Hasanah di dunia naon maksud gancang ngawujud cita-cita, gancang laksana kahayang mual kahalang hirup, bakal bunga barokah jauhin, bakal untung jautina kabingung ibu bapak, bakal bahagia jautina sangsara. Alhamdulillah, dengan catatan dosa na dihampura, dosa na atuh jaga di alam akhirat bakal hasanah, dina rahmat jeung ridho na Gusti Allah, disalametkeun daripada ba'ats poenan dihudangkeun, disalametkeun daripada mahsyar poenan dikumpulkeun, disalametkeun tina hisab poenan diperhitungkeun, disalametkeun tina mizan, tina sirat, tina siksa neraka, blus asup ka jero surga dengan catatan dosa leuwih ti heula Bo, Pak, deh paling hese nanya bapak-bapak. Batuk deui wae ya. Pak, pemuda, pemudi, araraya, engke di alam akhirat ku Allah hayang diasupkeun ka surga apa hayang diasupkeun kana neraka? Sarerea hayang ka surga di alam akhirat, jaga bener teu? Nu sok salat hayang ka surga, nu tara salat oge hayang ka surga. Nu ngeureuy taat hayang ka surga, nu sok maksiat oge hayang nama asup ka surga. Embung asup kana neraka, pasti kabehanana jaga mah di alam akhirat hayangna ka surga. Sing salaladar ibu bapak, surga teh hiji tempat anu bersih, anu moal mungkin daekeun diasupan ku jalma nu kotor bobolodog pinuh ku dosa. Tuh contoh sejarah anu katukang nabi urang sarerea Nabi Adam alaihi geus ngeunah-ngeunah ku Allah dicicingkeun di jero surga dibarengan ku istrina tercinta Siti Hawa ngaranna, ngadon dipindahkeun dikaluarkeun ku Allah ka alam dunia gara-gara berbuat dosa. Jelas surga hiji tempat anu bersih nu moal mungkin daekeun diasupan ku jalma nu kotor bobolodog pinuh ku dosa. Bo jempling euy, di mah boga lomari itu, boga lomari itu di tempat anu bersih nu moal mungkin daekeun diasupan ku baju anu kotor. Bener teu? Lamun teh mah baju kotor hegrek diasupkeun kana lomari, pasti eta baju teh meureun langka disikat heula, diseseh heula, dipeureut heula, dipoe heula, disetrika, ditilepan, kakara diasupkeun ka jero lomari.
gambaranana seperti eta lamun orang hirup di alam dunia bobolodog pinuku dosa saban langkah teureun-eureun salah saban kepat teureun-eureun tina migawe maksiat bari teu buru-buru tobat meureun jaga di alam akhirat samemeh diasupkeun ka surga ku Gusti Allah ngadon direndem heula disikat heula dibersihan heula dina jero neraka naudzubillahi min arek seperti kitu arek moal ayo lamun mung seperti kitu ti ayeuna urang bersihan ieu dosa kalawan wasilah mutamaah ka Kangjeng Nabi ngawaro ka Kangjeng Nabi menghidupkan sunah-sunahna Kangjeng Nabi. Asa can sarere ya nyebut Allah na euy di tempo-tempo belah ditu makalakah ngudud siap kompak siap siap barang siap coba sok Allah ayo ridho ikhlas teka paksa siap bareng pak insya Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah geunaheun teu mantep teu nu biasa nu sedang apa nu luar biasa Allah wa yaghfir lakum wallahu ghafur liar aja aduh ngomong-ngomong geunaheun teh mantep teh nikmat teh ripuh teh nu ripuh teh saha kiai kajeng kiai maripuh ge da insyaallah kiai mah bakal dibarokahkeun ngerakeun nyebut dibayar ye ulah sok suudon euy jisim kuring maca nepi ka bebelaan urat beheung pun milu ranteng lain hayang dibayar terus terang tapi hayang menang amal salah deui wae jadi kana amplop urang kos kotak amal teungeunah kadengena ieu jisim kuring berangkat di kota Sukabumi menuju ke ieu tempat terus terang dina hate diniatan seja silaturahmi nomor kaduana dongkap ka ieu tempat jisim kuring boga maksud jeung tujuan yakni hayang loba
dulur Allah Karim salah deui wae eta jadi kana duit apan cekang jeung Nabi Umi hirup mah kudu loba silaturahmi nu jauh pek jugjug nu anggang pek teang ngarah loba dulur bener teu ana geus loba dulur tah kadituna pasti bakal gampang menang doa geus tong dituluykeun pikiran anak karena duit wae uing mampu balik ikhlas lillahi ta'ala kan ulah gagabah nyarita ye dibejan teh kalaka seuri dengekeun uing mah ceramah kemanapun ikhlas jangankan deket jauh pun ikhlas teu dibere amplop ridho teu dibere duit ridho teu diburuhan pun juga ridho alhamdulillah ngakeun pamajikan sokna awewe teh tuh di mana kangaran-ngaran awewe karena duit teh hejo lain meureun lain beja pamajikan uing di imah kabeneran awewe deuh da eta mah kana duit tepira uing neuneuh duit dina selapan kitab 100.000 diriksakeun isuk leungit ditanyakeun teh ka pamajikan mah kulak ieu lain duit 100.000 diselapkeun dina kitab ka mana di teang teh teu aya kumaha pamajikan ngajawabna kalakah nyengir bari nempokeun tarang baga apaan geus kitu mah dewek teh bisa ngomong ye lain heureuy lain beja sok sanajan kumis badag jangot panjang sorban ngarumpai kangara teuing gablek naon senjatana awewe tah bisa ngaleuleskeun nu heuras sak mampu ngahirupkeun nu paeh matak terus terang daripada balik ka imah pasea jeung pamajikan ribut jeung pamajikan riweuh jeung pamajikan lebih baik ayeuna abdi pasea jeung panitia kan kumaha we carana mah nu penting cair ya Allah ya Rabbana mugi-mugi sedekahna sing ditampi ku Allah nya sing dibalas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda amin ya Allah ya Rabbal ya Rabbal lanjut teraskeun tah lamun hayang menangkeun rahmat Allah dipika cinta ku Gusti Allah hayang menangkeun panghampura Gusti Allah jangan ragu-ragu lagi tuturkeun Kangjeng Nabi Kangjeng Nabi teh ibu bapak luar biasa pangkatna sayyidul makhluqat disebutna Sayyidul Anbiya wal Mursalin jadi pemimpinna pirang-pirang rasul jeung pirang-pirang nabi apan kauni ngaku ibu jeung ku bapak jumlah nabi teh aya 100 sabaraha 114 nabi tah anu janten rasul mah 313 rasul 124.000 nabi punten anu janten rasul mung ukur 313 rasul anu wajib ku urang dikanyahokeun sebagai umat Islam mung ukur 25 ada Nuh, Soleh, Ibrahim,
Lut, Ismail, Ishak, Ya'qub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Harun, Musa, Ilyas, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Nabi Yunus, Nabi Zakaria, Yahya, Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihim wasallam. Duh, pelebah alaihim nama ararapal euy. Allah ngahulang euy. Sariawan ya. Sama. Tah tina anu 25 nabi, pemimpina pirang-pirang rasul jeung teh aya sanes nabi urang sarerea Muhammad jenenganana alhamdulillah. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqo waghfir lana Kangjeng Nabi Muhammad Ramana Said Abdullah ta Mekah. Ya Rabbi bil sararea waghfir lana lahirna di kota Mekah, janten Nabi na di Mekah, teras ngalih ka Madinah, teras wafat di Madinah. Ya Rabbi bil baligh maqo waghfir lana ya wasi'al dipendemna ya Rabbi bil waghfir lana ma baina mimbari wa baiti raudatum min riyadil jannah. Saur Kangjeng Nabi, antara mimbar kami sinareng rumah kami eta teh sebagian daripada taman-taman surga na Gusti, alias nusok disebut raudhah. Alhasil sing saha wae jalmana baik lalaki maupun awewe nu kantos ngadampalkeun sampean di jero raudhah, maka piyaumil kiamah orang tersebut berhak ngadampalkeun sampean di jero surga na Gusti Allah. Nabi hayang salat di raudhah, hayang daftar acan anu mangil lir ibarat mau tiris dibawa ke rumah sakit, pas datang teh ke rumah sakit ngadon diuk daftar henteu, ngisi formulir henteu, kira-kira ku dokter dipanggil moal bisa jadi modar di dinya. Kah mah ka Madinah mah jarah ka Kangjeng Nabi mah
ya nasib sarerea tiasa angkat katana suci tiasa jarah ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Hayo urang tuturkeun Kangjeng Nab, urang ngawaro ka Kangjeng Nab, budayakeun sunah-sunah Kangjeng Nab, di antarana sing daek ngaj, sing daek maca Al-Qur, osok maca Quran, maca Yasin osok, coba tuluikeun Yasin, lanjut. Innaka laminal mursalin. Alhamdulillah regreg sarerea bararisa maca Yasin tuluykeun deui qul huwallahu ahad lam yalid wa lam yulad deh palalinter alhamdulillah tuluykeun deui walaqad dzara'na li jahannama katsira. Ke asa beda kadenge na dibere kulhu apal dibere Yasin naruluykeun pelebah ayat sejen nah asa beda poho lain poho teu nyaho balaga nyebut poho ngadenge ayat nage kakara. Coba tuluykeun dulu aku cinta kepadamu, dulu aku memang cinta. Dibere ngalagu masarerea calangap euy. Hebat gara Raul bararisa nyanyi alhamdulillah. Keun bararisa nyanyi matong digeunggeureuhkeun. Da eta mah hak asasi manusia. Pelebah ngalagu mah bisaeun. Ngalagu Roma seetik-etikeun bisa. Judulna teh pesta pasti berakhir teh geuning. Apa teu? Henteu. Yakin kurang gaul. Berumah megah bermewah itu tujuan banyak manusia. Uang berlimpah, pakaian indah itu tujuan banyak manusia. Atuh eueuh kahayang nyanyi Cina uing mah bisa eta kanah main coba ku resep amatnya geus tong dilagukeun Cina mah lain teu bisaeun poho. Alah India aya sebenarnya mah mung dikaluarkeun kabeh mah nya da nu nyawer eueuh geus ayeuna mah urang lanjut heula ngajina. Yo kana nyanyi boleh jadi bisa ngan kana ngaji mah kudu leuwih kana maca Quran mah kudu leuwih sabab Al-Quran kitab suci urang sarerea padoman hirup urang sarerea barometer hirup urang sarerea bener tuh lamun urang jara rauh tina hiji papatah musifatna bicara wahwa Al-Quranu nyeta Al-Qur sing daek di papatahan ku Al-Quran keheula atuh
mana memang menujung emosi ke orang teh nya abong kena di lembur nawani ke orang bejakeun sia ka bapak pan nyari barudak ngora mah hayangna teh gura giru wae bener teu santai bos santai kita doakan pemuda sing saroleh pemudi sing saroleha alhamdulillah ngadenge beja jisim guring ieu muludan bisa terlaksana mustamina bari seueur adalah di kokoncoan alias diprakarsai ku para pemuda alhamdulillah duh sound system nage HD alhamdulillah kita doa tah nomor kedua papatah nusipatna diam wahua al mautu nyaeta maut ketika aya kamautan teh secara tidak langsung mamatahan ka diri urang bener teu urang ge bakal seperti anjeunna keheula atuh dengekeun ari maot rahasia saha Pak RT lain Pak Lurah lain Pak Ustad lain cing rahasia saha Gusti Umi sabaraha tahun umur ayeuna 50 tereh euy nya maksudna tereh 5 hiji gitu uing mah 42 tahun uing 42 tahun Umi 50 tahun wah tegenah kadenge jauh-jauh ti Sukabumi dionang ngaji datang ka ieu tempat ngadonde doakeun maot majarkeun anu 42 heula cenah nyeri kana hate demi Allah ya tuh hei itu cara kana pangabutuhna ka ustad ka kiai men sedek rajaban muludan lumpat ka ustad hayang mangajikeun ngawinkeun nyunatan lumpat ka ustad hayang mangajikeun bener teu kamaotan lumpat ka ustad hayang mangurusankeun mayitna bener teu ari kalakuan ngadoakeun maot nyeri demi Allah rata-rata nu nguruskeun mayit di kampung di desa di kota adalah ustad bener coba sok nu ngamandian mayit ustad nu muntel mayit nu nyolatan jadi imam nu ngagotong bener belegu kurang di ustad ngagotong yuk semakin malam semakin emosi ngaji teh ieu tengenah deui wae balikan deui nu ngamandian mayit nu muntel mayit nu nyolatan ngagali kubur paehan sakalian ustad ngagali kubur bener emosi ieu mah ya sagala masalah main seret ka ustad kasurupan ketika minta doa ka saha ustad budak panas minta doa ka saha ngajuru ka saha ka bidan ngajuru mah bisaeun ge moal ustad nguruskeun nu ngajuru ye paling ge malah kitu tah kasih manempo guhahiro segala masalah men seret ka ustad da bete gak ka ustad ngadoakeun maot lain seueur mikir urang 42 Umi 50 cek otak urang nu pantes maot ieu lah tah nu 50 hampura mi hampura
masalah maut mah ibu bapak eueuh nu nyaho rahasia Gusti. Dada annal mauta laisa lahu sinnun ma'lum wala ajalun ma'lum wala maridun ma'lum. Yang namanya kematian tidak bisa ditentukan dengan umur, tidak bisa ditentukan dengan sakit, tidak bisa ditentukan dengan ajal. Rahasia Gusti. Tuh contoh tata ngaji simkuring ibu bapak gering 2 tahun ripuhna luar biasa, obat eueuh nu asup ku dokter divonis nage maut saking kuripuh. Tapi dengan izin Allah, dengan kebesaran Allah, melalui kudrat iradat Allah, kering 2 tahun, ripuhna luar biasa. Alhamdulillah, maut. Salah gitu. Maka nyebut salah. Salah pelebah mana? Uing iya nu nyaritana. Aduh, hayang ngopi heula euy. Cai herang aya, cai enteh, cai susu. Teh arek ising sopan. Rek nenen gitu. Aduh urang dia mah. Bapak-bapak lamun hirup hayang barokah sing loba nyumbang. Doakeun bade nenen heula moga-moga salametnya. Selamat menyaksikan. Alhamdulillah. Ti mimiti rumah tangga jeung indungna nenen biasana mah cangkangna anu digugulung teh heueuh. Ayeuna mah ngasaan kana eusi-eusina. Geuningeunna nenen teh amis. Nenen lagi tangan atuh. Tanu tepuk tangan berarti resep nenen. Ya Allah ya Rabbana. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin setiap yang bernyawa pasti bakal ngasaan. Karena maut disebut nage ngasaan ibu bapak. Kecap ngasaan mah identik nate jeung dahareun. Kang pasti rasanya beda, ngaranna beda, rupana ge barareda. Bener itu. Aya cau, aya bolu, aya rangining, aya ranginang, aya wajit, aya gegeplak, aya papais, aya kueh lapis. Tah eta dahareun nu ngaranna beda, nu rasana beda, nu rupana barareda. Ibu bapak panitia gerasupkeun kana kardus. Jadi kadinya nya. Hampura lain nyiniran da sok dibahanan ya. Kan? Siap? Oh, nuhun Yang namanya makanan rasanya beda, ngaranna beda, rupana ge barared.
tapi lamun geus asup kana mulut urang geus liwat ti beteng urang diproses sekian lama dina jero beteng ketika ternyata jadi seragam rupana sarua bauna ngarana naon oh bener ya Allah ya Rabbana punten ya ceramah kana tai-tai ya ya teh gambaran ibu bapak keur hirup mah boleh jadi orang dibere nasib ku Allah beda dibere pangkat beda milik rezeki beda imah nu dicicingan beda kendaraan anu ditumpakan baju anu dipake keur hirup mah bararet tuh tingali ibu-ibu make tiung pan bararet komo tiungna nu geus lalunas mah dipakena ge pantes alhamdulillah nu can lunas maka tempo dipakena ge rada nyengsel teu geuning loba nu diaromekeun tuh keun masalah kerudung mah rek menang kiridit rek menang nganyuk rek pamere rek kontan kembae nu penting urang ngawaro ka Gusti Allah nutupan aurat alhamdulillah muga-muga sadayana sing kagolongkeun wanita-wanita anu solihah ya robbal wanita solehah mah di mana-mana datang salaki teh sok buru-buru muka cangkem nah jadi karena cangcut nyarakeun muka cangkem nyarios ngabahagiakeun ka salaki kumaha damang alhamdulillah atuh parantos dongkap deui ka bumi bingah ku dongkapna oge eta teh cirina wanita soleha lanjut teraskeun yo eta teh gambaran keur hirup mah boleh jadi urang teh dibere nasib beda pangkat beda milik rezeki beda imah nu dicicingan beda tetapi dina nalika raga jeung nyawa dipisahkeun ku Allah maot ngaranna ternyata perbedaan teh eueuh kabeh ge jadi sarua ngaran ge geus maot mah sarua disebutna ge mayit bener teu teu geuning hat biasa we atuh meninda teuli oh rek pangkatna kiai ke rek pangkatna pejabat ke geus maot mah sarua disebutna ge mayit bener teu pangkat sarua geus maot mah disebutna ge almarhum almarhumah keheul atuh ngajepat sarua dirurup sarua make baju sarua kain kapan 3 lapis sarua bodas atuh naik kana kendaraan sarua pasaran ngaranna nu sok parkir di masjid teh apa pasaran nu paranti mawa mayit naon di dieu ngaranna keranda tah eta pasaran alias keranda rata-rata terminalna di masjid keur maeukeur ka masjid teh hoream katuru katimpuk aya keranda pansieun ka aya aturan ngagidi ke masjid jan 4 subuh ngadon balik deui sieun ku keranda majarkeun teh asa ngagepayan ka dewek mata kanyahoan lamun masjid hayang pinuh kudu berjamaah salatna gampang pasaran alias keranda ulah sok diteuneun di masjid mun bisa pindahkeun ka imah RT aduh cocok aya RT di dieu nu mana euy pan RT ngetikap di masjid de balik-balik ka imah sieun
ulah sararombong kanu boga kendaraan kanu boga mobilnya kade ulah nepak dada asa aing pang beungharna asa aing pang bogana bener teu lah geus maot masarua geuning kendaraan anu ditumpakan teh pasaran alias kurung batang bener atuh asup kana tempat-tempat anu sarua kuburan ngaranna legana sarua jerona sarua satangtung jelema jeung sababar tangan rubku padung rubku lemah anak malah nincak dulur malah ngagusur tatangga jeung baraya malah ngagepayan kitu kaayaan Bu lamun orang maut asup ka jero kubur anak rayang teu teu hayang pamajikan maut malah mending boro-boro ngerakeun kawin tahlilan doakeun pamajikan maut mun urang maut asup ka jero kubur anak milu moal harta banda dibawa moal pamajikan milu moal bisa jadi dilipeun deui tobat pikiran sabab eta bakal kealaman ku urang sarerea orang yang bijak adalah orang yang memikirkan hidup setelah kematian. Allah jelas Rahman Rahim pengasih dan penyayang terhadap hambana alias ka urang sarerea alhamdulillah buktina nyaah Allah ngutus utusanana jenenganana Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi Rasul teh tugasna keur nuduhkeun urang sarerea sangkan bahagia dunia sangkan bahagia akhir matak tong diragukeun tong dimangmangkeun hayu urang sarerea urang buktikeun mahabbah cinta ka Kangjeng Nabi ku menghidupkan sunnah-sunnahna insya siap kunaon mang atuh tunuh masare urang geus sarua tunuh ya teh ngan kajurung ku butuh leles awak teh ngomong-ngomong geus jam 11 leuwih han oh salahnya oh setengah 11 tak kieu pan efek tunuh teh neuleuh jam ge salah ya. Mata kayu orang pastabikul khairat kumpulkeun amal saloba-lobana jang bekel bawaeun balik ka alam akhir diantarana sing daek ngaj maca Al-Qur sing daek berjamaah osok berjamaah osok salaki urang osok salat osok salatna di imah apa di masjid wah nu ngomong di imah cenah kajeun lah salaki urang salatna di imah da alus ieu da sah ieu mun bisa dukung ku ibu mukena bikeun ka salaki Pak hayu urang buktikeun cinta ka Kangjeng Nabi mahabbah ka Kangjeng Nabi melalui salat berjamaah Allahu akbar Allahu akbar benaheun teu euy Allahu akbar benaheun di dieu kitu teu ieu nya atuh sarua meureun adan mah kitu Allahu akbar
ngan lagam beureun anu beda di dieu kumaha lagamna di dieu aki-aki pira ku lagam aki-aki nu adana aki-ak masalah aki-aki mah adana kieu ye ayyala sholat ayyala aki-aki adan alus teu teu alus daripada eueuh aki-aki jadi imam alus teu alus alhamdulillah aki-aki adan alus aki-aki jadi imam alus atuh homo pemuda nu adan pemuda nu jadi imam eta mah leuwih bagi pemuda yang eksis ibadah terdepan dalam rangka li'i'la'i kalimatillah maka pemuda tersebut insya Allah fi yaumil mahsyar bakal menangkan iuh-iuhan arasna Gusti Allah amin ya robbal hidup pemuda hidup pemuda hidup ibu-ibu hidup aki-aki hidup kopi eueuh batuk lagi ngan kumaha pemuda zaman ayeuna Gusti prihatin katingalina heuh ngadenge adan ngadenge bedug lain buru-buru ka masjid kalakah diuk sisi jalan di dia mau soleh di dia mah soleh ieu mah di ditu di Amerika darari yuk kadenge adan teh lain gura-giru ka masjid ieu ana geus diuk teh pan rupa-rupa kaayaanana bener teu nu gapleh aya nu catur nu nginum nu main HP nu main gitar nu ngalagu ngalagu barat nu batur teu ngarti manehanana teu nyaho jentreng my love yeah my darling cekeng teh naon jang my darling iya nu modar teh eling ampun anggeus beuting teuing ngajut teh beuting teuing lanjut atuh ngeunah di dinya teu ngeunah di urang yeay ari nelepon hayang lila ari kuota eueuhan ya Allah ya Rabbana hayu urang budayakeun berjamaah Kangjeng Nabi nutos dimaksum ku Allah diraksa dijaga ku Allah diharamkeun asup kana neraka teu pernah ngantunkeun berjamaah ari urang nu can pararuguh kaitu bangkelangnya diajak berjamaah teh hoream bener bahkan teu saeutik loba nu ngaku umat Islam boro-boro ka masjidna boro-boro kana salat berjamaahna kana salatna wani ninggalkeunana naudzubillahi min tegening dengekeun jalma anu wani jeung martabatna jauh mulyaan keneh satoka cangkeul ya ibu jeung bapak apal ucing di dia ucing naon disebutna
anjing darajatna leuwih luhur lamun dibandingkeun jeung sakadang babi. Sakadang babi jauh lebih mulia lamun dibandingkeun jeung jalma anu wani ninggalkeun salat ka. Keheula lah keur emosi ya. Efek eueuh kopi teh kieu pan ka mana we karep ngaji teh. Cicing tong sok riweuh lah. Geus kieu mah moal we meureun. Kopi di manakah kini? Jangan kau sembunyi, tampakkanlah diri. Aduh. Ibu bapak nu ngaranna ucing sok daekeun mukholid campur gaul jeung jelema, bener teh? Luna lene kana bitis jeung tonggong jelema, bener teh? Bahkan jelema keur eueuh tempat sarena sok dipiheulaan ku sakadang meong, bener teh? Cing cirining mulia bisa campur gaul jeung jelema. Sakadang anjing mah boro-boro asup ka imah jelema luna lene kana bitis jeung tonggong jelema karek nolo dina lawang panto imahna jelema geus dibaledog ku nu boga imah, bener teu? Sing cirining hina. Anjing hina tapi lamun dibandingkeun darajatna jeung sakadang babi jauh muliaan keneh anjing. Anjing nolo dina lawang panto mung ukur di baledog, suatu saat mah sifat tenggang rasa alias kanyaahna jelema sok kaluar, buktina di mana-mana dahar jeung daging mah eta si jelema pasti tulang telegna dibikeun ka sakadang anjing, bener teh? Cing cirining mulia. Tapi kangaran-ngaran babi ibu bapak ulah harganing nolo dina lawang panto apalagi mengharapkan kanyaahna jelema. Sakadang babi mah karek ngaliwat ka hiji lemur pan geus rame loba nu megat alias nu moro, bener teu? Saking kuhin keheula tuh yun tiju tenang atuh jang. Hayang nganggeuskeun wae maneh mah. Hayang meresin atuh pemanasan heula meureun. Tah, babi hina tapi lamun dibandingkeun jeung jalma anu wani-wani ninggalkeun salat masih jauh muliaan keneh sakadang babi. Heueuh da babi teh ngomong kieu. Alhamdulillahilladzi ja'alani khinjiran la taj'alani insana tariku salah. Segala puji untuk Allah yang telah menjadikan kami seekor babi, dan alhamdulillah Gusti Allah tengah jadikan kami manusia nu sok rajin ninggalkeun salat. Nah make bisa kitu. Ibu miwah bapak sing inget kangaran-ngaran sato baik nu mulia maupun anu hina sifatna babi ngarana dibere tugas ku Allah di alam laksanakeun salat teu kaperdih kudu ka masjid salat berjamaah teu sato mah. Sok sanajan tukang maksiat, tukang ngaruksak, lamun tiama sato diantarana babi paeh raga jeung nyawa dipisahkeun ku Gusti Allah, sebatas kuburan, sebatas bilatungan kadituna bebas moal aya proses balitungan kan. Beres sato mah. Tapi kangaran-ngaran jelema nu dibere awak sampurna, dibere akal sampurna, nu narima kataklif ku hukumullah, narima diatur ku undang-undang Allah, kari-kari wani ninggalkeun salat sifatna muta'amidan bari dihaja.
pasrah sakeun ku Gusti Allah. Maaf jelema mah lain sebatas kuburan, lain sebatas bilatungan, tapi kadituna bakal aya proses balitungan. Hartina bakal dipeta ujung-ujungna jalma anu wani-wani ninggalkeun salat dihinakeun ku Allah, disiksa ku Allah di jero neraka jahanam. Naudzubillahi min kitu maksudna majang. Biasa we atuh kahartos jelas matak dilungsurkeun Kangjeng Nabi teh supaya urang sarerea jadi mulia di hadapan Allah, kenging kabahagiaan dilebetkeun ka jero surga na Gusti. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dunubi fa innaka ghafirud dzambil azimi. Sarerea ilahi las firdausi ahla wala aqwala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dzunubi fa innaka ghafirud dzambil. Gusti memang nak tepantes pisan abdi sarerea diasupkeun ka surga Gusti rumasa bobolodog pinuh ku dosa. Bener teu? Tapi moal kiat Gusti narima keunana lamun teu mah ieu awak diasupkeun ka jero neraka. Kuhalna sakitu Gusti hampura dosa abdi, hampura tampi tobat abdi Gusti. Amin ya Allah ya Rabbal. Jelas kahartos hayu urang raih kemuliaan di sisi Allah melalui ibadah ka Gusti Allah, ngawujudkeun atas dasar mutabaah ka Kangjeng Nabi, di antarana sing daek salat berjamaah. Siap siap doa Bapak jisim kuring nyuhunkeun doa ti sadayana kaleresan dirorompok nuju ngeureuyeuh ngabangun Masjid Jami Miftahus Saadah. Doakeun sing lancarnya, sing digampilkeun milik rezekina ku Allah ya Robbal. Ieu mah rek umajak jeung bilih bisi aya ibu-ibu bapak-bapak urang dieu rek milu nempelkeun rek 1000 rek 2000 rek sabaraha wae ge mangga, insyaallah ku jisim kuring ditampi kalayan insyaallah bakal direalisasikan Masjid Jami Miftahus Saadah tersebut. Insya anu gaduh artosna bade sodakoh mangga siapkeun, anu teu gaduh wayahna nginjem heula kanu mau. Atuh paniraha deui panghijeng uing didoakeun anu sodakoh sing panjang umur, jembar milik bari barokah ya Robbal. Mangga anu bade sodakoh siapkeun kangge sodakohna, insyaallah jisim kuring nyuhunkeun ridho ikhlas ka para panitia kangge nyandakan jamaah anu bade ngiringan infak sodakoh. Mangga selamat bersodakoh bari yuk urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siap siap ya Nabi salam
ya Rasul salam. Punten ka panitia atanapi ka saha wae nyuhunkeun bantosan tanagina kangge mungutan jamaah anu bade ngiringan sedekah. Watullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahu suduri. Allah ya Nabi ya Rasul salam alaika ya Habib salam Sholawatullah alaika. Jazakallah asana jaza. Mudah-mudahan Allah nampi kana sodakoh ti ibu jeung ti bapa sadayana kalayan sing dibalas dengan balasan yang berlipat-lipat ganda. Barokahna sing karaos ayeuna di alam dunia, manfaatna sing kasampur jaga di alam akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tuji sim kuring panginten sakitu nu tiasa kasanggakeun bilih bisi seueur pisan kakirangan sareng kalepatan neda dihapunten anu saageng-agengna. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina ya Allah fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafaru ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain billahi taufiq wal hidayah wal inayah wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.